kieu ari usum hujan nya. Tah geuning daun sampeut teh. Urang ala ah. Kumaha naek na ieu teh hese ih. Duh. Kieu. Wih, jarangkung. Aduh, euy balik ti kota teh aing mah asa sepi euy lembur teh. Euweuh babaturan ulin, euweuh awewe jeung diajak. Ah, aing mah biar gitu euy ah, urang ulin teh deui. Aduh, aing mah jaralan kamar hana jelema teh teh sepi ieu. Pusing lah. Aya dam-daman. Main dam-daman ah. Batunya. Ah, ieu geuning batuna teh. Sabar teh. Hiji, dua, hiji meureun. Hiji. Nih. Nih kieu ari nu naik. Ah, sampai jam. Duh. Hese euy. Asa wow itu teh euy. Bawa babaturan dewek baheula. Woi. Asa wow euy. Udang. Naon itu? Udang. Wendy. Wendy lain teh. Urang ge si Rian. Anu sok ka eta nginan sok ka kota wae ulina. Daan atuh. Lah naonan aing mah. Asa anger wae aing pakean teh. Aduh aing mah. Mana baturan hiji deui? Si Otot kamari ge ditinggalkeun. Tinggalkeun. Duh, kadinya teuing euy aing mah. Tuh hayu hayu. Duh aing waas ieu naon bisa jadi penyelam astagfirullah. Aing gaya ayeuna mah. Mana wae geus lila euweuh. Kok di kota euy aduh aing balik ka imah teh sugan teh rek rame ninganan sepi lembur teh. Heeh, Kur aya maneh hiji-hijina ditinggalkeun si Otot. Heeh. Nah, urang ulin lah. Kemana? Tang neangan awewe aing mah nang begerda. Mana mah ka awewe wae urang mah teu resep ka awewe teh. Kan bae ayo lah ajaran heula. Ku urang diajarkeun. Ayo. Ayo. Urang heula ya majukeun ayo. Oke, mananya? Ayo, tengah. Sok manehan. Ulangan yo. Anjir. Bingung euy. Kadinya dihakeun. Eh, Ceu Edo, ka mana? Ieu tos di kebon, bari ngala daun sampeu we. Nya daun sampeu teh juga parab doma. Kan maneh domana? Ari ece ka mana atuh nirarusuh kitu? Karek ningali kebon kacang, ieu mah. Hayu atuh Kang ngilu. Nya hayu. Ayo. Bareungit, Mak. Abong di leuweung. Heeh. Ari si Wan diteang tadi. Diteang tadi teh kurang teh. Ngan kolot anu kaluarna. Kumaha? Cik teh bisi Wan ka mana? Cenah ka itu ngomong teh ka Ciletak nganter kot lalakina gitu. Oh. Yang geus urang teh balik deui. Yang geus euy lain naon euy urang teh. Iya, urang nanya ari kamari ngamplop ka ditu make duit apa make naon? Kok ku daun ari maneh aing mah tak sieun diteangan enak ge kumaha meureun nya. Ku daun aing teh di deket imah aya daun jeruk nya. Aya daun jeruk aya asup-asupkeun eh. Aing teh mah tong ditinggal isina cing teh kitu. Kalau ka amang-amangna teh kan power teh dibuka ge ngadator teh kumaha. Dilawan we. Kayaknya dilawan mun pepanggih mah. Mak, reaksi eta teh kumaha anu boga hajatna? Eta ge atuh nuhun nuhun jang nuhun cenah ngomongna teh. Teu nyaho eusina. Teu nyaho eusina padahal daun teh anjing walau aja. Ayeuna ka mana tuh? Kaditu ah. Ayo. Urang neangan biasa lah. Oh. Sikateun, sikateun. Jablogeun, jablogeun. Ayo. Ayo, berangkat. Anjing. Hese kieu ieu permainan. Ieu mah kudu carita ka si Entog soalna hajat teh asa beak sapi ge eueuh jeung hayam teh dua ala reueuh hajat teh. Bade ku si Entog ini cokot ya. Carita. Danas. Heeh euy. Aduh, mana Eh, sikat mah. Mana ting leubeut ieu mah euy. Dana sikat mah ieu. Ayo tuh. Sikat ah. Ayo ah. Wah. Rit, aya nu bogana Rit. Dana seueuhan euy ah tuh sensei. Salah euy. Wah, mau bener mau bener. Wah, euy aya nu bogana euy. Mau bener mau bener mau bener. Tuh aja kebon urang. Ari aja mana kebon kacangna. Alah, heueuh geuning balaku babadotan. Bade bohong euy mah boga kebon kacang teh. Nyaan emang geus lila teuing teh. Yuk ah balik ah. Balik. Ih, geuning ngadat. Bohong tuh lagi. Ya itu motor mah. Dam-daman urang teh. Dam-daman, dam-daman mah kudu duaan. Tahu batur itu. Ya kumaha dam-daman? Lur teh tadinya teh pikiran aja. Yo, tok. Itu dia. Kurang carita. Oh, kamari hajat teh selinga pas ditinggal geus hajat teh alarubuh hayang ge alarubuh. Ah, kunaon? Sugan mana ningali so hayang urang ka mana? Anu mau sugan. Nyaho kitu mah aing mah hajat-hajat ah sakeuna kaleungit hayam mah. Ngan kieu teh mah. Uing buat amak keneh. Amak naon? Preman nu nyatu lobaan. Duit teh daun. Astagfirullah. Kira-kirana cek maneh sok di mana tanah preman? Biasa nama preman eta mah sok haringit nanti ka kebon. Wah, berarti preman ieu teh preman kebon urang. Lain kitu urang mah mun bisa mah hang di tangan urang mah. Urang jailan bonganan datu we loba aya amplop daun. Oh, tuh urang diamek dah. Ajarkeun teh tong ditinggali isina. Oh, urang. Aing geus diboroa gede mah ieu. Atuh atuh aya biasana mah teh. Oh, kopi nu urang mah boga. Percaya, Boga pabrik ieu. Percaya. Aslinya mana nyaho tempatna? Nyaho urang. Ieu udah Belah itu tuh. Ieu teh. Dalahar, lupa jelema rayap. Eh amplop daun ieu. Kamari mah pelek teh alus tah. Oh, pelek teh di ieu jabal kulit. Ieu mah kumaha diengkol? Jengkol biasa. Tiba heula diengkol. Ning mana eta aya di dieu? Tas di mana maneh? Tengah danas bieu. Je, urang ge biterek ngalah dana sih anu bogana. Ah, kela kela bade si ieu nu di ditu teh. Ah, heueuh meureun tadi nu Maneh meureun di ngogok ditu ieu. meureun. Di mana? Di ditu. Heeh, teuing bukan. Oh, meureun tadi urang teh kan. Tempat anu bogana tuh teh. Ah, eta mah maneh, eta mah bener. Bisa Ka mana teh, ka mana? Oh, urang ulin urang mending ya. Ayo ya. Urang neangan. Baringit di mah. Baringit di mana? Ayo kita. Yo edo ulah kang guru geura. Kana urang ge teu nyaho. Kumaha nya kebonna eueuhan, kebon kacang. Ini oh alaeun acan ka dieu mah ah aing mah. Oh iya aya ge roa jeung gedang ah aing teu ngarakeunah teuing. Kunaon euy maneh? Yo yo amang amang Amang, amang amang, ya. Ya mana namanya geus keluar. Apa ini? Tuh, ayo bibi kebon dia tuh. Sampeurkeun teh. Ketawa ketawa ka disampeurkeun. Hah? Urang kudu boga besi. Yang preman teh tapi hayang teh. Hayang ngagoda tapi engke lah. Balikeun. Urang ka preman heula we. Preman aja. Ayo, burak gas. Oh, heueuh anjing hajat teh nih. Beukeun anu sok megat arurang tadi jalan. Heueuh kunaon nya jelema teh? Heueuh keur jangar-jangar teh. Geus tong pikiran kebon kacang. Tong balik yuk. Kunaon maneh? Dapur. Make lupat atuh je. Maksudna aduh bisi aya balik deui. Oh, sapi ngerakeun. Barlok maneh. Oh, si awis urang nu jiga sapi teh ning ah. Aing Wah, bawa kumaha eh. Oh, sial teuing. Di mana kukumahna tuh? Ah, barlok. Dah kadinya teh deket. Ayeuna mah urang neangan cai ah, aing bolok kasusukan ka ditu teh nya. Sapi kitu kan. Beuh, awis urang nu jiga sapi teh nya. Itu juga aya cai ya di ditu nya. Tuh. Urang kumaha ditu nya? Kumaha? Da kos sapi ningan maneh mah kitu. Ih, kunarawe cenah jelema teh. Belokan. Ieu lah ah, aing kumaha lah ah. Kumaha lah tuh maneh barlok ah. Kunaon kunaon? Tuh, preman teh wan. Wah, kebeneran nu becek, Bos. Taikeun mah janjinya. Bro, gas. Ya, anu kamari, amang-amang hajat. Ieu reman anu di sini selain ngedahar prasmanan teu dibayar. Tahu sudah dah. Ngamplok, Mang. Ah, ngamplok, ngamplok. Mang. Ampura, Mang, asli Ampura anu bapak bang, kesalahan di janjian siapa? Mang, ampura tuh, Mang. Mang saya negara laki. Si Rio kamarana di areueuhnya urang meni balangsak. Euy, apes kieu hirup teh balangsak. Yeuh, ieu meureunnya babalesna urang ieu teh jaya ka batur teh kieu meureunnya. Heeh, kumantak man kade mah ulah jaya ka batur, urang teh ningkapruk ka timpu, jabangeun lagu. Heeh, nya baraseuh ongkoh. Baraseuh. Teu bisa ngalawan da batur mah galedeg.